Cing aya nama kieu ye urang mimitian nya buka meureun ku urang nya bismillahirrahmanirrahim da kopi rokok mah aya nya ta kitu lamunan kieu ye teh maksudna di onang kawan-kawan sarerea ka dieu teh nya kunaon rek dibagiakeun meureun nya dibagiakeun hay pada meureunan aya selenting angin bawa ning kilat ta eta na eta yen maneh teh arek kawin ta eta uing teh mah takut ka dieu teh luhur gitu insyaallah nya mudah-mudahan pacida atohna geus da meureun maneh teh geus eueuh sasama maneh teh sakararawin bohlaw aing hampura meureun aing ayeuna meureunan maneh uing ngadenge beja taun 2000 sekian kakara rek rencana eta teh apakah bener atawa palsu simpah sok meureunan piduana we meureunanya singgina sok ieu kasaksian ieu teh kagak anu dijubah aya ieu teh ieu komplit komplit nya pamatat ti uing meureun rubah gaya modal eta kahiji kaduana keun sangeuna kumaha uing da aya cau pole kitu nang sirungan deui ayeuna mah kieu nya ulah era ulah ditutup-tutupi nya pada mun maneh pangka babayutna ternyata antara sa babaturan teh normal teh teh bobogan arde arde sieu mah atuh bisa dijamin rasa pikira baru asyida namanya Bob Arde teh kuat disempakan ge balas gede teh tah kitu tah eta ditan sebut ruyuk eta teh naon eta hasilan teh wa inti nama eta teh naon sok cerewelekeun cerewelekeun anu kumaha teh tah anger pertanyaan bae nu di mata umum teh nu dibahas teh Bob Ruyuk kira eta seputaran eta jadi setiap jam 8 isuk-isuk cenah maneh rutin ka Ruyuk Kirai tah Ruyuk Kirai mah eta mah dapat dumukan mah bisa dinilai naon atuh modal sero moal ngalakon jadi dinya padumu yeuh wadam pakna teh kieu nya tina maneh sok jeung modal Ruyuk Kirai tempo tabisu wa nya sok sok narak panglang sok ngalapar duit tah yeuh teh dampak rugiana teh karugian sia di Ruyuk Kirai mumpung aya sarerea ieu na dibawa ka dieu kan mana gara-gara modal yang imbas ieu teh heos Ruyuk Kirai heos tah ieu minta izin ka aing tah ieu teh pulo ka Kalimantan tah wa tah ieu Sumatera ieu teh ieu Surabaya aya tah seutik tah iya bahaya anak teh ieu mah lain bisu teh jeung bos lain nah ieu teh kurdot ieu kurdot ulah ngabahas juga hot-hot ulah ulah tah ieu teh sareatna sia di Ruyuk Kirai imbas imbas kudu kakuncen heula kudu bener teu bebek ari modal teh bos.